Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para bapak miwa para ibu nu sami-sami micinta kana ilmu. Masih hanca orang sadayana nyata ngahanca ngawangsulan deui dina kitab Riyadhus Shalihin bab anu munggaran nyata 48 hari sareng niatnya di mana urang diperdih ke Allah taala sangkan dina tindak tanduk urang sadayana nalika ngalakukeun kasayan utamina kedah didorong ku niat anu bener ya, niat anu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Margi niat eta anu bakal jadi penilaian engke dina poe kiamat panggilnya. Yauma tublas sarair. Dina poe kiamat nyata bakal dibolekerkeun, ditembongkeun, maksudna dihisab sagala paniatan-paniatan ya. Jadi engke anu jadi ukuran mah naon anu diniatkeun kumanah urang anu wungkul gerakan tindak tanduk ucapan wungkul margi bisa jadi ucapanna hade halus tapi niatna justru lolobana mah nu ngahade-hade ngareka-reka ucapan tindak tanduk paripolah teh sok boga niat anu kurang hade nya sakapeung mah ucapanna teh nya biasa-biasa tadi aya-aya saayana tapi kadang niatna luar biasa. Nah kumaha gitu panginten hadis-hadis 48 dari sareng bab niat seueur pisan. Ya kumaha gitu kusim kuring teu dibantun sadayana ya terutama hadis-hadis anu sarami nya. Ya, jadi anu sami mah teu dibantun maksudna teu diuningakeun. Jadi engke anu dibantuna nyata hadis-hadis anu aya anu teu patos sami panginten. Tadi dia panginten dina riwayat Imam Al-Bukhari bahkan Bukhari Muslim panginten angke baris aya kajadian nu dahsyat nu luar biasa di mana Allah ngadab nyiksa hiji masyarakat nya kusabab kasalahan hiji pasukan. Jadi anu diadabna sakabehna gitu nya sakampung sadaerah padahal nu dorakana mah mungkin hanya sababaraha urang. Jeung memang ilaharna kitu kan adab Allah mah. Kamari gunung meletus di mana Semeru. Yakin aya kasalahan, aya kadarokaan ti eta daerah. Tapi kan nu keunana ya aya nu orang dinya, aya nu mungkin bade ameng kadinya haseunnya. Anu teu terlibat kana eta peristiwa ge kenging panginten baheula gunung Galunggung panginten dugi kawah luar biasa. Nah, jadi ya nuduhkeun ka urang sadayana memang nalika adab atau musibah bencana lungsur nya teu dipilih-pilih panginten saha wae nu aya di wilayah eta wayahna kakeunaan naha bongana becicing di wilayah daerah anu didinya aya kamaksiatan aya kajahatan nyata. Jadi teu dipilih-pilihnya langsung we nya itu tadi sakompet daunkeun kasarna. Amatah di dia kusim kuring dipaparinang tema kanggo naon periode kedua ini ya dua kalian insyaallah. Nama rada di temaannya gitu sepados gampang kahartos. Kamari gampang sebenarnya kahartos ngan ieu mah hayang gampil wae. Nah, di dia tema umumna seseorang akan dibalas sesuai dengan niatna. Nu diadabna sami kena siksana sarua, tapi engke dina poe kiamat hasilna beda. Ya, bakal beda insyaallah. Nu hiji mah disiksa
ya karena memang ngelakukan kadorakaan. Nu kadua mah disiksa atau kena siksa teh ya, karena ya mungkin niat Allah keur ngahapus karena dosa perdosaanan. Tak nalika dibangkitkeun teh moal diadab deui di akhirat. Nah, pan geus di dunia gitu ya. Itu bisa seperti itu. Hadisna para bapak para ibu sadayana wa an Aisyata katampi ti Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah mikaridho ka anjeunna qalat tasawuran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu ngadau yaghzu baris nyerang merangan jaisyun hiji pasukan ya nganggo tanwin mah umumnya pasukan jaisyun pasukan al-kabata ka Ka'bah. Jadi engka aya pasukan baris nyerang Ka'bah. Jadi aya jama-jama ya, mungkin kafirnya anu ngewa kana kamajengan umat Islam. Ya, pusat umat Islam kan di Ka'bah. Atak baheula Raja Abrahahnya pernah kan berusaha ngancurkeun Ka'bah, rek dipindahkeun Ka'bah teh ya, ka Ethiopia ka Afrika, penguasa Habsyah. Tapi kan ku Allah disalametkeun ku nya hiji manuknya manuk naon teuing manuk naon ngan di urang sok disebut ababil padahal eta mah sifat lain ngaran manuk toiron ababil manuk anu sak gorombolan manuk anu datang sak kelompok bring eta ababil lain ngaran manuk ta ayeuna teh rame bu dina medsos teh aya hiji batu anu pangaosna teh 1,3 miliar. Eta batu teh cenah batu anu dibawa ku manuk ababil. Isla lieur zaman kiwarinya. Awis bu miliaran pangaosna. Tuh aya di Baghdad. Lebih mahal ti batu akik. Geus kararanehnya geus ngalamun we namanya. Di mana eta batu apal eta batu toiron apa. Ya, jadi etanya akhirnya disalamatkan kan ku Allah Subhanahu wa taala. Tangke ge kadua kalina panginten baris aya anu rek nyerang Ka'bah. Fa iza maka di mana kanu kaayaan manehna aranjeuna eta pasukan teh bibaidaa di tempat luas terbuka padang pasir. Jadi baida teh daerah anu eueuh tatangkalan. Ya kan rek ka Ka'bah mah nya dugi kaina kan padang pasir. Ya mungkin ya kondisi kayak di akhir zaman kondisinya teu siga ayeuna. Teu siga ayeuna seueur jalan itu. Ieu masalahna baida. Jadi baida mah tempat-tempat anu luas punya enteu aya bangunan, bari teu aya tutumbuhan. Nah biasana mah padang pasir. Daerah hese atuh rek ka Mekah, da lain padang pasir rek ka Mekah. Hotel-hotel jalan-jalannya kan gitu. Matak bakarna tatangkalan ge loba penghijauannya. Matak ieu ngagamarkeun yen memang di akhir zaman teh kondisi urang teh baris balik deui ka zaman onta jeung zaman batu teu nutup kemungkinan. Bahkan analisa-analisa ti ahli nya orang-orang anu cerdasnya orang Eropa banyak. Jadi naon aya masana akan kembali deui. Ya. Otak di daerah-daerah tertentu mah para ibu sadayana di Singapura pemerintahnya tos ngadamel bunker. Jadi semacam buat rumah ke bawah tanah. Ya. Di Israel kan aya di Israel ketika nuklir rudal Palestina Hamas kena ke wilayah Israel Tel Aviv kan itu masuk ke kota kan masyarakatnya nyen bunker ka hana. Jadi ke bawah punya aya bangunan siga rumah di bawah untuk melindungi tinu serangan rudal. Tai saya mah geus boga Bu. Jadi mun perang teh usum perang dah. Nuklir teh kaharana. Aya nya sagala we fasilitas di siga di bumi we. Tah Singapura mah sauna tos ngadamel deui kain. Ai urang teh acannya. Borah mikiran bunker. Imah di luhur ge hese teh. Nah, aya prediksi Bu. Jadi aranjeuna para
ilmuwana memprediksi jadi ketika pungkurnya aya hiji meteor bunya anu melesat dengan kecepatan cahaya ka bumi. Eta kapungkur analisana. Jadi hiji meteor nu melesat dengan kecepatan cahaya anu arahna teh ka bumi. Dan itu suatu saat akan kena. Lamun kena ka bumi meteor itu akal hancur bumi. Tah keur nyalametkeunana jalma kafir mah nyeun ari urang ka mana? Masih. Nah, itu teh dipercaya ke orang Eropa, ilmuwan. Dan memang aya. Tapi deui ka ayeuna candugi. Berarti nandakeun jarak langit atau tempat eta meteor rek jatuh ka bumi teh. Masya Allah. Aya teh. Ya. Camatak analisa-analisa ditubuhkeun suatu saat ketika meteor itu jatuh, maka peradaban manusia bakal hancur. Kembali ke masa bahkan kan persediaan minyak bumi teh mengurangi kurang ya teh dari pakai wae ku jelema tuh nya aya masana kan aya beakna sementara sumber urang kehidupan modern kan dina sok pami minyak daya Bu misalnya nya bensin gitu CF gas CF Bu ya cik kurang bisa nganggo fasilitas modern ya malah ya motor mobil mah berlaku ya matak isyarat-isyarat Nabi ketika ngungkap akhir zaman mah ya bahasa-bahasa teh bahasa-bahasa kapungkur unta kuda sok Nabi Isa ketika turun di langit badai membunuh Dajjal mau tombak teh kahar ya nah tombak mun erek oge ya, tombak ikan fitin. Tombak Dajjal kan mengelilingi dunia kan teu make pesawat. Ya berjalan kaki. Nah, daya isyarat. Jadi suatu saat akan kembali deui ke zaman batu orang. Ya, suatu saat. Kayak sami nalika eta pasukan teh aya di tengah-tengah padang pasir gitu. Tempat anu rata nu eueuh tatangkalan minal adi teh ieu bumi yukhsapu dilelepkeun Bu yukhsapu teh ditenggelamkan ka dasar bumi disapu jadi yukhsapu teh dilelepkeun jadi nalika arek nyerang jadi aya hiji jami nu soleh jadi banyak riwayat nu nyebatkeun mah teh Mahdi jadi salah sawios calon pemimpin soleh. Jadi orang soleh anu suatu saat akan dibaiat di Mekah. Itu terkenal Imam Mahdi. Imam Mahdi teh sanesna misesna mah gelar engke bakal aya pemimpin anu soleh anu jadi pemimpin dunia gitu. Sebelum Nabi Isa, sebelum Nabi teh diserang rek dibunuh kanya anjeunna bade berlindung ka Mekah karena di Mekah basis umat Islam. Tadi tengah perjalanan eta pasukan teh dilelepkeun ka jero padang di awalihim nu mimiti nu pangheurana wa akhirihim jeung pangakhirna maksudna sakabehna jadi pasukan sakabehna ti panghareupna nepi ka pangtukangna ge ditenggelamkan karena dasar itu terjadi kakabahna terjadi eta kan jadi Allah nyalamatkeun deui baheula mah disalamatkeun ku melalui burung eta teh manuknya tangke manuk kadua mah nyaeta ku cara ditenggelamkan dilelepkeun ka dasar bumi. Tas Aisyah makan cerdas tumaros kultu sim kuring qalat Aisyah sasauran kultu sim kuring tumaros ya Rasulullah wahai Rasulullah kaifa naha cenah kunaon yukhsapu bet disiksa dilelepkeun di awalihim nu mimiti wa akhirihim jeung terakhir maksana mana cenah diadab ku Allah teh bet sakabehna wa fihim padahal di tengah-tengah maranehanana teh di tengah-tengah pasukan teh aswaquhum
aya rakyat masyarakat biasa nuker ngangon nuker dagang nuker neangan cai nya mun urang ngaliwat ka hiji jalan pasukan ngaliwat misalnya pan meureun aya nu lalajo nu nonton atau anu bade aya keperiogian ya henteu eta pasukan tapi justru anu disiksa ku Allah nama selain pasukan teh sadaya umat manusia nu aya kan jadi patarosana teh nah anu teu terlibat bet milu diadab gitu merenya dibinasa padahal kan teu aya kaitan waman jeung aya jalma laisa anu teu aya hubungan minhum jeung eta pasukan mungkin rakyat biasa atau mungkin milu tapi karena dipaksa kan itu bisa jadi teh jadi ya panginten patarosan Siti Aisyah emang kahartos oge kunaon eta pasukan teh ya nalika bade ngabunuh jamaah soleh dibunuh ku Allah teh ditenggelamkan disiksa ge siga korun hirup-hirup dibunuh dikubur bari di dinya teh aya jamaah anu lain nu tidak terlibat tawalaran Nabi kumaha qala maka Nabi ngadau yukhsapu baris disiksa di awalihim nu pang payuna wa akhirihim jeung pang akhirna maksana sakabehna memang cenah Aisyah diadab nama sakabehna tapi summa tuluy yub'asuna aranjeuna baris dibangkitkeun ka dina poe kiamat ala niyatihi loyog dumasar kana niatna jadi engke mah rakyat jelata anu tidak terlibat nalika dibangkitkeun teh moal diadab deui ya mungkin eta adab teh sebagai penghapus tangke anapun jama jadoraka mah kena poe kiamat teh da kusabab niatna rek nyieun karuksakan rek kabunuh ieu dosa nalika dihisab ge nya doraka deui kana raka dewe nah, jadi ikhwan fiddinnya musibah anu tumiba ka manusia nah ternyata mungkin di dunia mah saminya kakeunaan nya tapi na poe kiamat mah moal engke dibangkitkeun dumasar kana ieu mah da ukur bade balanja ngalangkung hungkul ya, bakal mungkin kapaksa manehna kudu milu eta kadorakaan misalnya ke di poe kiamat dibangkitkeun teh insyaallah niatna naon motivasi anjeun beut aya di tempat eta abi mah kur ngalangkung mah salamet atuh juk ka surga misalnya abi mah mimiluan gitu ulah ilu katanya gitu. Aduh mun ulah ilu meureun nya wayahna ieu rada beunang ngan meureun ke beda jeung jama anu memang punya motivasi niat anu hayang ngaruksa tabati ya isyaratna naon ka urang dalil para hadirin pami urang hoyong salamet tinu adab Allah tong sok ngahiji dedeketan jeung ahli maksiat gitu we hayang salamet mah nya teu matak meureun ieu jalma teh kakeunaan anu tidak terlibat karena peristiwa eta teh karena hadir kan di tempat eta coba lamun teu hadir mah teu ulu biung teu ngalangkung kadinya moal meureun nya mata kieu isyaratna jadi untuk menghindari musibah bencana adab Allah teh ulah sok ngadeukeutan tempat-tempat tah kemudian kemaksiatannya wayahna memang kedah dirubah dihenti karena engke lamun adab Allah turun beat kabeh nya walaupun memang kapayuna mah kan niatna beda-bedanya tapi kan urang teh tetap we atuh dah kedah berusaha berupaya ingin terhindar tinu eta ada musibah bencana. Tapi ikhwan fiddin wa imani wa jadi periogina ya, niatnya jadi ke baris kejadian ya. Bahkan fakta nya sok nalika Allah ngadab tara pula pilih. Pada cenah mah masjid tempat ibadah salamat ngare masjid ge nya. Sok aya nu salamat tapi kan secara umum mah kenging rata ya, rata-rata.
muttafaq alaih hadis riwayat Imam Bukhari Muslim wa hada ieu teh lafdzul Bukhari redaksina riwayat Imam. Penginten perkara gaibnya nu baris kajadian di hiji waktu, di hiji masanya. Ya. Anu tentu ya kewajiban urang pikeun iman. Ya. Saya pasukan mana memang Rasulullah teu ngajelaskeun. Da teu pentingnya banyak. Terus saha anu diburuna eta teh keur ngudag naon tidak terlalu penting. Anu penting mah ieu ta pelajaran di dieu teh nyaeta ibrohna teh eta. Jadi yen hiji jama ya disiksa engke dibangkitkeun dina poe kiamat teh gumantung kana niatna. Pami niatna teu tidak terlibat ukur ngalangkung aya kaperyogian ya insyaallah sesuai teh bisa jadi sebagai penggugur tinu dosa ya. Lagi memang musibah bencana malapetaka teu damang. Namanya eta teh ya jadi kasaya jadi penghapus dosa. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Muka dua masih bab niat seur itu hadis-hadisnya. Mun si uring temana rada umum dia syariat jihad akan terus ada sampai hari kiamat. Ini ada peperangan Bu umat Islam jeung orang kafir mah aya wae. Ditahan-tahan oge. Aya. Eta pasti harga mati. Sok ayeuna da sebenarnya mah perang atuh teh. Ayeuna kan sok tinggal umat Islamnya di mana-mana aduh. Nah teu perang udah geus dikuasai sagalana. Ya. Kalau umat Islam punya kemampuan, kekuatan dah pasti perang ngelawan orang-orang kafir. Itu nama banyak umat Islam yang berlindung ke orang-orang kafir. Angke bakal terjadi. Ya. Terutama panginten jadi aya hadisna ya alaihi salatu wassalam. Wa Aisyah katampi ti Aisyah masih Aisyah ya radhiyallahu anha mugi Allah mikarido ka anjeunna qalat tasawuran qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh la hijrata teu aya hijrah ti Mekah ka Madinah baheula mah wajib hijrah teh karena memang Mekah teu aya keamanan kenyamanan kanggo nyebarkeun agama Allah diancam diteror dibunuh maka wajib kapaksa ninggalkeun Mekah ka Madinah. Ba'dal pati sabada putu Mekah. Jadi sabada Mekah tos dari negara Islam ya, tos daya penyembahan berhala mah teu kudu orang Mekah ka Madinah deui. Karena tujuan pindahna orang Mekah ka Madinah teh baheula teh karena di Mekah teu aman teu nyaman. Ayeuna Mekahna tos nyaman, nya geus cicing di dinya. Sebarkeun. Tak nalika tos putu Mekah mah teu kengeng we hari hijrah ka Madinah Bu, terutama orang Mekah. Kumaha atuh nu hayang niat hijrah? Pan hijrah teh pahalana ageung Bu. Pahala hijrah itu wah luar biasa. Dosa naon wage ku hijrah mah kahampura. Si guring katos maos hiji riwayat aya hiji sahabat namina Tufail. Tufail teh sahabat Nabi alaihi salatu wassalam. Anjeunna hiji suku naon lah ketika Nabi alaihi salatu wasallam di Mekah diteror bahkan aya upaya-upaya pembunuhan tapi kan Nabi pernah meminta suaka politika orang Taif saya itu minta perlindungan tapi orang Taif kadonnya saruhana gitu ayeuna Nabi wihdeui ka Mekah itu kantos ditawisan ku Tufail ya Rasulullah pami salira di dieu teu aman, teu nyaman, loba anu neror kantoran tos teu aya Abu Thalib. Ayo atuh ka kaum abdi, namina teh kaum Daus. Ya, suku Abu Hurairah, Ad-Dausi. Kaum Daus, lain Daus mini lain. Dausi. Dausi. Insyaallah di dinya mah aman, benteng paling kokoh. Kami jeung kaum kami bakal ngajaga ngalira. Sok dakwah di itu mah aman gitu. Ayeuna Rasulullah sanes teu hoyong cenah Tufail sim kuring teh geus janji yen anu baris nulungan kaula ieu agama teh orang Ansor karena orang Ansor kan sebelumnya tos aya kan delegasi kan tos ditawisan Nabi kunusan tapi keutamaan Ansor matak Nabi kan lebih memilih orang Ansor hijrah teh
Akhirna Tufail akhirna nalika ka Mekah lebat Islam terus anjeunna ngaislamkeun keluargana suku-sukuna kalabat aya rencanganna nya hijrah nya ti Daus teh ti suku eta teh ka Madinah. Nalika sumping ka Madinah teu damang seueur teu damang ikhwan fillah. Jadi Madinah teh emang kota penyakitan siga virus ayeuna meureun wallahu alam lah ekstrim Madinah teh kapungkur tak duwe kaina sok suhu Madinah mah lebih ekstrim tibatan Mekah. Madinah mah beda. Eta teh tos dikurangan ku Nabi eta teh. Wabahna teh tos dialihkeun ka Jufah ku Abdullah. Otak Abu Bakar, Bilal bin Rabah, seueur teu darah. Teu damang demam tinggi gitu ya. Akhirna tah sahabat Tufail teh ayeuna teu damang. Teu kuat meureunna. Nandaan kan nyeri meureunnya. Da dugi ka kana panangan ting lalinu ting kumaha pokona nya teu kagamar ku urang. Akhirna geus teu kuat nahan ka nyeri, teu sabar, akhirna si ramo-ramona teh diteuk-teuk. Geus teu kuat meureun. Diteuk-teuk ya dua pananganna teh. Teu lamit dinya ngantunkeun. Ya, ngantun terus ngantunkeun Tufail ngimpen. Ya, ninggalin eta sahabatna teh eta rencanganna teh aya di surga. Jadi non nembongkeun ka bunga kabinga ini bunga seuri tampilan wajahna bagus. Di pokona mah aya di surga. Tapi nalika pendak teh si dua pananganna teh disumputkeun. Nu sanes namanya bersih kan? Bersih gitu. Tapi pananganna disumputkeun ditanya kunaon eta panangan anjeun beut disumputkeun. Ieu cenah panangan kaula teh henteu dihampura ku Allah. Karena bade bunuh berarti dosa bunuh diri teh moal dihampura. Tapi khusus keur ieu sahabat mah bisa dihampura. Kenapa naon? Karena dia hijrah. Pan pami dosa bunuh diri para hadirin engke di adabna teh bakal melakukan seperti bunuh diri. Mun urang ngaracun diri nepi ka maut, maka adabna teh terus bakal ngaracun diri. Tah ieu mah henteu. Ya. Matak nalika anjeunna Tufail gugah nguningakeun ka Nabi, Nabi ngadoakeun mudah-mudahan dua pananganna dihampura. Jadi orang yang mati bunuh diri keur sahabat ieu mah dihampura dosana. Kenapa? Karena dia kautamaan hijrah teh. Tak urang makan teh hijrah ayeuna bahaya mun bunuh diri mah tak entong malah. Da hijrah ge berarti. Karena hijrah teh atuh nyawa atuh nya. Taruhana nyawa kapanggih udah dibunuh. Udah itu dibalikeun deui. Tanya aya hiji sahabat Tufail gitu ya. Dugi ka bunuh diri. Hadisnya riwayat Imam Muslimnya, Muslim sahih. Ya. Tapi dugi ka insyaallah dihampura ku Allah. Nalika harita kun bage teh acan hari kiamat si pananganna teh anggar teh acan can dihampura itu saur eta jami teh. Ayeuna Nabi ngadoa ya Allah mugia dua panangan eta jalma teh dihampura. Jadi kesalahanna dihampura. Katanya besarna hijrah. Mata dia la hijrata ba'dal fath. Teu aya hijrah sabada penaklukan kota. Jadi urang rek naon ka Arab ayeuna. Ka Mekah da tos aman ya. Teh Mekah ka Madinah pun tanya ya. Apami urang di dieu tos aman boleh hijrah. Aya aman kitu masuk tinggal urang dakwah. Dan menyebabkeun Nabi hijrah teh karena memang desakan. Jadi bere kesempatan kerda isu pami urang aya kesempatan mah di dieu teu kudu hari hijrah ka timur tengah. Kayak di dieu kosong atuh. Walakin tapi nu aya mah jihad. Tah pami kapungkur mah nyalametkeun teh nama nyebarkeun jihad, merangan. Nyebarkeun agama Allah. Jadi baheula sahabat-sahabat nu teu sempet hayang hijrah mulanya tah tugas kadua mah
jihad matakan ngirim-ngirim ekspansi ke negara-negara nu teu acan Islam. Tapi perangnya kan tuh langsung perang, aya aturanana dakwah heula, cara lemah lembut heula. Mun didakwahan hese wae sok ada naon adu tawar jizyah, sok mayar jizyah upeti sebagai bentuk anjeun tunduk ka negara kami. Henteu wae terakhir. Jadi perang mah jalan terakhir. Dina perang ya aya adabna. Teu meunang ngabunuh anu tidak terlibat, istri murang kali teu meunang. Para pendeta nya, para rahib-rahib nu karitulah anu tidak terlibat dina peperangan tidak boleh dibunuh. Islam aya aturanna. Ya entu siga zaman kiwari perang teh nembakkeun nuklir BAKB sanagara. Baheula mah sebelum ada nuklirnya, ya nu dibunuh teh nuklir. Nu tidak terlibat mah tidak boleh. Lamun terlibat sok sanajan kolot, walaupun teu bisa perang tapi mikirna ide gagasanana hade, wayah. Bahkan istri ge Nabi keur perang kan gitu. Ya istri dibuligir, aya ngaganggu umat Islam. Cek Nabi teh bunuh cenah ya ngagokan, dibunuh. Karena ngahajat tong dibuligir ka hareup. Nemong-nemong supaya kakecoh merenya. Bunuh cenah gogoda. Nah, eta mah karena terlibat dia. Anu mah ulah anu dibuligir. Nya maksud teh carek lah gitu. Cok da ku istri mah pamegatnya ya tiba baheula ge para hadirinya kuat iman. Da istri anu jadi gogoda kahirupan. Tak cek Nabi teh eta cenah tingali sahabat nemong-nemongkeun pingpingna ngaganggu da terlibat cenah manehna mah dibunuh. Karena terlibat. Tak baheula kan aya hiji peperangannya perang naon kan gitu. Asana mah Romawi, umat Islam bade nyerang. Duka di zaman Khalid bin Walid, karena pasukan muslim. Mana nyen strategi keur mengecok umat Islam ngagoda supaya terlalaikan, maka dipasanglah perempuan-perempuan panggelisna, selebritis diurang. Simpen di hareup kayaknya mun pasukan datang sok ka hareup bari ditalahnya. Nares. Baheula ge pemuda Persis nalika demor kabubarkeun ieu saritem mana eta teh atuh pas Allahu Akbar pas ka jero Allah teu kuat atuh gitu padangnya teu kuat urang ge jogging siga anu tegalega fokus nah kadinya katanya akhirnya ketika pasukan itu sudah diaturnya engke lamun mainna terkecoh urang serang di tukang gitu kan jadi pasang perempuan-perempuan cantik bari setengah telanjang duka di talanjang tangke lamun terkecoh pasti eureun kan itu tadinya urang serang di belakang bangus rencana teh bakal sukses tak deui ka ayeuna sok tinggal orang-orang kafir kan menggunakan isinya sebagai umpan ya, umpan paling iyalahnya bagusnya diserang tah pasukan Islam datang wah berkudanya istri-istri tos sariap di payun bari kaleulis ya, melulus gitu nya bari ditalanya tapi nalika pimpinan perangna nalika memacu kudana dengan kecepatan tinggi di payun aya istri bari muka auratna kusabab jalma musim ditarik kudana dieureunkeun terus aranjeuna istighfar astagfirullah hal adim bari nungkulkeun soca-socana ari urang mah istighfar teh bali astagfirullah kieu eureun ada pasukan langsung istighfar kieu cicing sok pakuat-kuat antepkeun akhirna eta istri teh era sorangan anu nyababkeun isi ayeuna nya muka-muka aurat nemong-nemong gutak kitek teh beuki maceu teh lantaran sok tong dipelong antepkeun kieu
eraeun. Eta orang kafirnya ningali suasana kitu kaget sakaget-kagetna. Kakara cenah urang manggihan pasukan nu siga kieu cenah digoda ku istri ge. Teu mental. Urang mah goes make sapeda ya isi pakaianna aduh piomongeunnya da ditutur-tutur atuh. Kagianto kan ya. Waduh sia. Tak abi mah ngabret-bretek gitu kan tuh bisi loba pidorakaeun mah. Geus siap-siapnya. Tutur-tutur we. Nah, sia teh si bapak eta mah goesna teh pangkeureun wae si ibu eta. Sugan teh istrina padahal sanes geuning. Nah, betah gitu ya. Itu daek nyiap. Aduh, masyaallah. Tak para laur punya. Beureun saat akhirna maka kuwasilah eta ikhwan fiddin ya semua pasukan eta arasup Islam arasup Islam tadugi kaki itu baheula mah adab etika para pasukan Islam beda jeung pasukan orang kafir. Setiap ada ekspansi penjajahan aya peperangan pasti aya pemerkosaan pelecehan seksual aya we nya sok sejarah mencatat nya pasti namun aya naon peperangan pasti aya sok ayeuna kamari naon Irak mah geus puguh Suriah terus itu tuh naon Myanmar teh naon teh Rohingya mau diperkosa masyaallah. Nah Islam mah gak ada tah eta otak hebatna tah pasukan eta teh aduh masyaallah di urang mah ngarugsaknya para pasukan nya kadang hartana salakina dibunuh istrina masyaallah ngerinya mengerikan ya. Tidak punya adab pami pasukan Islam kapungkur mah wah luar biasa nya da can halal atunya wayahna eureun arasup Islam tuh namanya eta tidak pernah kalah dalam dunia peperangan teu matak nu aya mah jihad sareng niat hijrah atau niat kan bae urang ge hayang jihad merenya tapi teu aya tong sok maksakeun nya niat. Wa idza jeung di mana ustun firtum anjeun dititah indit jihad dititah perang berarti lamun dititah perang mah aya anu nitahna. Berarti lamun ngaran perang kudu aya pamimpin. Teu meunang kelompok organisasi di organisasi ieu serang nggak boleh harus ada pemimpin nyata negara supaya teratur mungkin tiap organisasi tiap lembaga nggak bolehkan perang serang atau bakal perang beneran tiap lembaga tiap kelompok mata syariat jihad mah pertama kedua aya pemimpin nu ditunjuk sah tidak boleh oleh organisasi. Tak di dia nggak bisa walaupun orang sadena punya semangat tinggi hoyong ngayekeun kemaksiatan tetap harus ada adalah negara anu punya hak ya kalau bukan negara mah ada saumur-umur ge nggak akan tuh fan firu lamun anjeun dititah perang saha wae nu nitahna sok sanajan pamimpin eta dolim tapi ieu mah syariat jihad anjeun kudu ini matak para sahabat nalika dipimpin ku pemimpin nu dolim tukang mabok tukang judi kan para sahabat dipimpin ku Bani Umayyah aya nu tukang mabok pemimpin atuh tara perang ngadahar duit rakyat tapi kusab jihad mah kewajiban Islam ini tadi dia orang kudu ngabedakeun nya mana kewajiban ti Allah tugas orang jeung mana kepentingan pribadi lamun di hiji lembaga nya pribadi nama ieu pamimpin teh pika sebeleun si eta teh. Tapi lamun eusi parentahna teh sesuai jeung parentah Allah ikuti. Jadi ulah mamawa da si eta pamimpinna dolim jahat dayang teh urang milu perang enggak boleh. Karena perang mah misalnya kepentingan umat Islam. Mun aya kebijakan negara misalnya mere maslahat, mere manfaat ke rakyat, ke umum sok sanajan nu nitahna pika sebeleun tah teh wayahna ya tah aya ge sama wa idastun firtum
fanfiru lamun anya dititah perang jihad ini entong hara rese. Berarti ya dalilnya yang namina jihad perang teh baris aya dugi ka poe sok tanda-tanda ayeuna ge aya Palestina sareng Israel. Bakal terus ikon gitu. Tah, jadi niatnya niat periode. Sajengna orang yang sakit tetap mendapatkan pahala tuh. Jadi upami orang keur sehat, sok amal soleh nya. Terus dina teu damang urang teu bisa amal soleh dicatat eta teh pahalana teh. Batur mah bisa indit ka itu, urang mah teu indit ku sabab udur teu damang, batur mah bisa ngaon ya. Mun perang mah batur mah bisa perang, urang mah teu indit ku sabab teu damang. Insyaallah teu damang eta dicatat sebagai amal soleh. Mata keres sehat teh kudu saloleh. Kudu Ananasin katampi ti Anas radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran rojana kami sadayana mulih min gozwati Tabuk tina perang Tabuk man Nabi sallallahu alaihi wasallam nyerangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, jadi nalika Rasulullah suping ti perang Tabuk ya, Rasulullah sasauran inna aqwaman saestuna aya kaum-kaum jalma-jalma kholpana disatukangeun urang sararea bil Madinah di Madinah. Jadi cenah aya sabaraha jalmanya nu di Madinah. Ya, masalakna anu henteu ngaliwatan ya Syiban ya gunung-gunung wala wadianya kitu deui lengkob-lengkob. Jadi nalika Rasulullah katabukan arangkat perangnya mau pasukan ngaleumpang ka gunung-gunung ka lengkob aya cenah sebagian teu milu indit nah ku sabab naon nah illa kajaba wa hum ma'ana maranehna teh bareng jeung urang sararea hakikatna mah cenah maena teh siga urang sok sanajan teu indit naha habasahum anu ngahalangan maranehna al udru aya udur boh teu damang sehatna mah sehat tapi kendaraanana teu aya tapi cenah hakikatna mah bareng jeung urang maksudna mah meunang pahala padahal teu indit karena lamun aya saranana lamun sehat mah pasti tayina kan pandemi konfidin seurang tos daftar umroh tos daftar haji tos bade angkat ya. Tapi teu angkat insyaallah harieuan ya sanajan urang can angkat boh umroh boh haji tapi kan insyaallah secara umum urang teh geus di dieu geus tawaf urang teh geus sae tong salempang tong kuciwa ditakdirkeun teu jadi nepi ka maotna insyaallah tos niat kayak disepahala teh sebut bu haji cek malaikat teh mungkin deh. Tadi urang seueur jami anu tipe porosenya anu kecewa kuciwa lain sebagainya Pak Ustaz cenah tos unang ulam atunya oleh-oleh tos balanya panu tahun kamari mah anu 2 tahun kamari lah haji itu tos balalanya manasik tos rengse tos balanya meuli oleh-oleh da meuli oleh-oleh mah di dieu da di ditu da hafal pasar baru tah soalnya teu ini kan eta teh lamun lain ukurana ilmu mah nya kecewa teh pemerintah disalahkeun bahwa pemerintah urang pemerintah Arab ya nya wayana kan wayana teh da kumaha ya nama karaosnya manis tatma ilahi sabila teh bener jadi haji umroh teh emang kerja mah nu mampu teh ukur mampu secara fisik harta nya kondisi negara sih. Rawahul Bukhari hadis riwayat Imam Al tak pamikir sehat sok ngaos keur teu damang insyaallah dicatat siga jama anu keur sok sehat sok salat sunat keur teu damang teu salat sunat dicatat keur ngora rajin nya saum sunat salat sunat rajin ngaos geus kolot ku sabgaduh panyawat teu damang
urang hayang saum sunat saum wajib oge dipidyahan insya dicatat karena kebiasaan tadi. Namun kersehatna ngalakukeun kasayan kitu mah kersehat ngalakukeun kagorengan ya moal beureunya mo. Tanu terakhir ikhwan fillah rahimakumullah naon tah orang yang berniat melakukan kebaikan dicatat sebagai urang geus niat mere kasih anu teu jadi anggar pahalana mah aya. Da ieu siga ieu sahabatnya mere kasih A ya, tapi dicokot deui ya ku anakna teh saeus boga niat pahalana mah tos aya gitu. Ya saunik ieu hadisnya gitu. Teh aya budak ya, aya bapak gitu mere ka hiji jalma budakna teu panuju dicokot deui ku budakna. Bapak ulah wakasi anu abi ge leuwih butuh. Meunang meureunnya nyokot pahala kieu. Wan Ma'an ibn Yazid bin al-Akhnas katampi ti Ma'an bin Yazid bin Akhnas. Jadi Ma'annya radhiyallahu an mugi Allah mikaridho ka anjeunna qala sasauran kana abi kabuktosan pun bapa Yazidu. Kita pun bapa namina Yazid putrana Ma'an. Akhroja ngaluarkeun dana niro sababaraha dinar ya tasoddaqu biha kanggo disodaqo. Cenah pun bapa kan tosnya ngaluarkeun sababaraha dinar teras disodaqo. Pawadoaha terus anjeunna nyimpen eta sodaqoh teh dipasikeun inda rajulin ka hiji lalaki fil masjid di masjid. Pasikeun ka ari budakna meureun teuing kumaha eta budakna teh kumaha teu panuju. Nalika geus dibikeun kasiat teh dicokot deui ku budakna. Haji tu trasim kuring sumping datang dongkap fakhod tuha trasim kuring dicokot deui ta sodaqah teh. Kadieu sia. Da maksud si bapa mah lain kadinya teu pantes dinya narima sodaqah sia. Dicokot deui ku budakna. Lain ku bapana nya. Bapana mah mere kadinya ngan meureun budakna nya teu panuju diambil deui ku budakna. Dibawa deui ka bapana. Fa'ataituhu terus sim kuring sumping hu kapun bapa biha bari eta mawa sodaqah. Dibawa di eta sabaraha dinaran teh. Rek distorkeun ka bapana. Atau mungkin sigana mah dicanak ku anjeunna. Bapak, nah si bapa bet mereka batur ABG butuh kene. Sigana meureun kitu nya budakna teh butuheun kan gitu. Ari si bapa mere ka batur. Ieu mah geus dibikeun dicokot deui. Meunang gitu. Aduh. Faqala maka anjeunna sasauran pun bapa teh wallahi demi Allah ma iyyaka arad lain ka anjeun cenah kaula boga niat mere teh. Da kaula mah niat nage ka itu lain ka anjeun. Jadi memang pun bapa teh tanya ramana nalika masihkeun eta sedekah teh memang kayaknya niatna mah nu aya di masjid lain ka budakna gitu. Ngan budakna meureun keukeuh hayang dibere. Akhirna fa khosamtuhu sim kuring ngadukeun hu eta masalah teh ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi debat eta budak jeung bapa teh budakna ngarasa leuwih berhak narima ieu sedekah karena hubungan darah hubungan deket kadua butuh. Ari bapana nya ngarasa anu leuwih butuh nyata budak jeung kolot pas bab sedekah. Akhirna didatangkan Nabi SAW sumpingan Nabi ku Nabi diputuskeun geus sakieu cenah lah. Faqala maka Nabi ngadauh laka pikeun anjeun manawaita naon anu diniatkeun ya Yazidu ya Yazid. Geus pikeun anjeun mah naon anu diniatkeun. Sok sanajan anjeun nya niatna anjeun kan merena anu di masjid. Sok sanajan teu jadi tapi anjeun geus boga niat maka pahala anjeun sedekah. Walaka jeung pikeun anjeun ma akhadta naon anu dicokot ya maknu wahai ma'an. Jadi Nabi menyetujui tuntunan yen eta harta teh dicanak ku putrana. Geus satu putrana jeung cokot ku maneh nya dimilik putrana
Tapi niat kasayan, niat pahala aramana nalika bade maparin sodako ka eta jalma teh dicatat sebagai amal saleh. Ngan putrana teu pamit. Tak ieu dalil pangintanya da aya wae nya, sok aya wae lah di keluarga. Jadi pamit jalma geus boga niat hayang mere si anu gitu. Tapi diulah-ulah ku keluargana ku sahana pamitos niatna beuleut bahkan tos diupayakeun insyaallah dicatat sebagai pahala ya. Jadi maksudna ulah kecewa nya kami urang gaduh niat kasayan tapi henteu teu cumpon. Nah jadi nah itu duka kasusna anu ge ka eta putrana yang murid kitu we lah nya anjeunna meureun ngarasa peryogi karena eta yang dari orang Arab mah keras bunya keras mun di urang moal aya jalma kitu geus dibikeun cokot deui ku budakna asa tega-tega teh nya ya tapi ya kumaha atuh pangina. Jadi Nabi henteu maksa supaya eta harta anu tos dicanah ku putrana teh dipasihkeun deui henteu karena mungkin Nabi ninggal putrana ge siga nama meriogi. Yang memang lebih hak kan keluarga harus dikedepankan tibatan anu sanes. Nah upami memang dohirna meriogi mata ku nabi nya di satujuan nya keur anjeun masuk ke milik anjeun eta harta teh tapi anapun pahala nama tetap milik ramana atawa bapak. Eta pangitanya para bapak miwah para ibu sadananya jadi hadis-hadis anu masih patura patari sareng faniatanya insyaallah lah. Jadi niat nu lempeng, nu jujur, nu ikhlas insyaallah bakal jadi kasayan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi sakadugikeun subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.